Tahun 1526 mulai Islam nyerang ke Banten. Cuman 1 tahun kekuatan Islam utusan Demak dari 1526 hanya sampai 1527. Tidinya dikuasai deui ku Hindu. Tarurunlah Portugis, tarurunlah Denmark, tarurunlah Inggris, turunlah Belanda, turunlah RRC, turunlah Saudi Arabia, ngumpul kabeh di Banten. Nuntung nu kumpul kabeh di Banten. Kumpulna di Banten teh teu warauh ka Allah kabeh ge. Nu nyembahna ka batu, nu nyembah ka kayu, nu nyembah ka tatangkalan, nu nyembah ka panon poe. Hah, acak-acakan Banten teh. Masya Allah karim. Tahun 1670 Demak ngutus Sunan Cirebon, Sunan Gunung Jati, Syekh Syarif Hidayatullah beserta putrana Syekh Maulana Hasanuddin. Berangkat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin ti Cirebon ka Banten duaan. Can aya mobil, can aya kendaraan nu sejen. Ti Cirebon berangkat ka Banten cuman 1 jam. Naik naon cenah kiai? Wallahu a'lam. Beja nama peureum doang aya babacaan la ilaha illallah malah moal dibecakeun ku si direkam. Engke aing mah teu bisa hiber sia bisa deui. Rugi aing ah. Moal wakalanan ke ka Abah Haji beta bebejana teh. Moal waka eta mah kudu ojol jeung sapi. Sajam di Cirebon, Masya Allah. Kula mah naik mobil, kula naik mobil. Aya aturan naik Avanza rada lambat, naik Innova rada cepet. Kuari mah kebeneran naik Lexus cepet. Tapi naik Lexus ge asal dibarengan bae ku ieu angel. Heuh, pembawaan ieu. Masya Allah, aneh kula ge. Mata kadang-kadang aya dibawa kumaha teu dibawa kumaha. Nu ukuran ditempuh na kudu 5 jam, ieu mah 12 jam. Bawaan berabe. Ieu be ieu urang ieu. Kuari ieu. Urang kan memperingati Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah pan manusia terganteng, terkasep, terpinter. Ingat ka Kangjeng Nabi, kasep Kangjeng Nabi mah. Ingat ka Kangjeng Nabi, ganteng Kangjeng Nabi mah. Ingat ka Kangjeng Nabi, pinter Kangjeng Nabi mah. Ingat ka Kangjeng Nabi, segala-galana di Kangjeng Nabi. Jadi urang memperingati jelema nu ganteng jeung kasep. Kangjeng barang neuleuh ka dieu, iya kari. Atuh teu akur teh akur. Perasaan ngadenge Kangjeng Nabi na Masya Allah. Neuleuh ka dieu hayang utah. Lamun neuleuh beungeutna, tapi lamun neuleuh hatena leuwih kejam. Ya kali. Nah, ieu Syekh Maulana Hasanuddin teh ka dieu duaan ka Banten disebut Banten Girang. Begitu ningali peradaban manusia, kekokohan, kebiadaban anu luar biasa. Kerajaan dikuasai ku tilu raja. Hiji Raja Siwa, dua Raja Darga, tilu Raja Brahma. Aya opat terkecil Raja Ganesha. Masya Allah, Banten lain bantrak-bantrakeun. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin kudu kumaha ieu. Demak dek ngutus bala tentara ulawaka moal menang. Cek Syekh Syarif Hidayatullah moal menang kajian ku ke kula munajat heula. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah dalam munajatna titah ngadatangan Gunung Pulasari. Duaan datang kadinya naik Begitu naik ternyata aya kerajaan di Gunung Pulasari, aya kerajaan lain lalagaan nu menguasai Banten teh Raja Siwa, Raja Darga, Raja Brahma, Raja Ganesha. Anu kekuatan-kekuatan gaibna eueuh tanding saat eta. Dek merangan Raja Brawijaya, dek merangan Raja Pajajaran, dek merajang Sungwanara jeung kabeh ge eueuh tanding di dieu teh lain lalagan gagah na pohara. Munajat Syarif Hidayatullah begitu munajat deui titah naik ke Gunung Karang. Naik duaan ternyata antara Gunung Karang jeung Gunung Pulasari didinya aya nu keur tapa. Tapa teh lain cara tapa budak kuari. Tapa make baju kerajaan, di dieu make mahkota. Ternyata kulila lilana tapa eta mahkota teh geus dijieun sayang manuk. Manuk teh geus arendogan di dieu. Apan ieu ge pernah tapa harita keur hayang wahweh teh. Ieu teh sesa. Rada cager deui teh sesa ieu teh. Termasuk ieu. Rada cager deui teh, rada cager. Nah ieu aya pohon beringin. Jadi nyana akhirnya berlindung di pohon beringin di Golkar. Alhamdulillah. Ya calon neraka kene lah. Iya. Masya Allah. Didinyalah Syekh Syarif Hidayatullah menyapa ka jelema nu keur tapa. Begitu disapa, ditanya, bentak. Begitu bentak adu kekuatan mata. Begitu adu kekuatan mata hudang. Hudang make adu kekuatan batin. Ternyata teu sakedeung. Sapoe, 2 poe, 3 poe, 4 poe, 5 poe, 6 poe, 7 poe kakarak tumbang eta nu tapa. Ternyata nu tapa ngaranna Brata Guru Sampang. Brata Guru Sampang eleh ku Syekh Syarif Hidayatullah, tidinya langsung asup Islam. Begitu baca dua kalimat syahadat, beres baca dua kalimat syahadat, cik Brata Guru simkuring alhamdulillah menang hidayah, ngan simkuring mual ilu campur tentang Gunung Karang, Gunung Pulosari jeung Banten, simkuring mah erek indit ti dieu. Ngahiang tah. Didinya Syekh Syarif Hidayatullah nitah cicing ka putrana nu ngaran Syekh Maulana Hasanuddin. Hasanuddin maneh tapa tah di dieu di batu ieu. Batu ieu ngaranna Watu Gigilang. Hartina Watu Gigilang teh batu anu harerang. Warna batuna semu rada kemerah-merahan. Segi opat batuna dengan disebut cek urang Banten mah pancawarna. Mun hayang nyaho ieu batuna teh. Lain dibikeun. Ieu asal ka Banten dipake ieu mah batu ieu mah asal teu ka Banten henteu. Ulah sambarangan. Batuna nu dipake tapa adalah 2 meter persegi. Syekh Maulana Hasanuddin tapa didinya. Sapoe 2 poe 3 poe teu kacaritakeun sababaraha poena, ngan sakieu doang amatna Syekh Syarif Hidayatullah anjeun tapa di dieu hiji datang ka ulah aya nu di aku. Satungtung maneh aya keneh nu di aku, maneh moal bisa ngalehkeun raja-raja Banten. Lamun geus teu di aku kakarak batur bakal nurut. Aya cai, cai ulah di aku, aya angin, angin ulah di aku, aya batu, batu ulah di aku, aya cacaang, cacaang ulah di aku, Andai kata aya reungit nempel ulah dikukubahakeun lantaran eta reungit ulah diaku aya nu boga. Cai aya nu boga, angin aya nu boga, reungit aya nu boga, orai aya nu boga. Hewan-hewan kabeh nu aya di dunia ieu terutama nu ngageugeuh di Gunung Karang aya nu boga. Ketika maneh geus teu ngaku kana sagala rupa nu aya di alam dunia ieu kabeh bisa dipergunakeun jang perang. Maneh tapa teh sakitu bae teh. Sok cirina di mana-mana ieu batu geus bisa ngangkat berarti maneh geus lulus. Lain-lain bantrak-bantrakeun tapa. Dek perang teh tapa heula. Kuari mah dek demo dahar mah lulu. Dek perang teh tapa Syekh Maulana Hasanuddin teh Masya Allah karim. Tapa ada di dieu. Dumatak sim kuring ka di Masya Allah. Datang kasepuhan ka ditu sakali moal ah. Datang ka dua kali henteu ah. Datang ka tilu kali kasurupan di ditu. Kasurupan ieu kasepuhan teh kula ge rada kaget. Ngetikeun taneuh hadena lain aing nu diketik. Mun aing ge lawan ku aing. Ngan pasti aing eleh. Kakarak rada mikir can diterima kaopat kali aya karuhun di dieu sumping. Nah iyalah salah satu realisasi tina 5 kali ngundang ka ditu mun henteu hadir moal ka dieu sim kuring. Alhamdulillah dina sacana saha kieu nu hadir ulah sok aya nyaho. Ulah sok aya nyaho pokona mah ente mah ngaraji bae pokona mah geus beres ngaji menang 5 10 tahun kawin geus. Geus beres. Anakan bae dihitung 12 bae anak. Nah, itulah Syekh Syarif Hidayatullah. Begitu Syekh Syarif Hidayatullah terus tapa didinya teh Masya Allah nu datang teh berata guru Sampang deui. Nu geus asup Islam. Saenggeusna dipapatkeun kakarak batu bisa ngangkat. Tiba-tiba Syekh Syarif Hidayatullah datang maneh lulus cung gerak ka Banten Girang bawa batu. Batu ieu teh ulah dikamamanakeun, kekuatan Banten teh aya dina batu. Lain batu boga kekuatan tingali Kangjeng Nabi Musa boga tongkat, tingali Kangjeng Nabi Sulaiman boga cincin, jeung nabi-nabi nu lainna ieu ge batu jang kekuatan Banten. Sing hade ieu ngaranna watu gigilang teunden di Banten. Selama batu ieu aya Banten jaya. Ketika batu ieu teu aya Banten bakal runtuh. Saha bae nu endek siap jadi sultan Banten ketika batu eta encan aya deui di Banten moal dianggap ku jelema saha bae. Titip Syekh Syarif Hidayatullah seperti eta. Masya Allah, dibawa batu 4 meter persegi cuman dijingjing doang ku Syekh Maulana Hasanuddin. Dijingjing, ieu mah mawa cai bae ge. Geus kieu bah. Geus eueuh nanaonan ieu mah. Nu mantak hampir diusir ku pamajikanna ge. Cak nya geus teu berguna ieu hirup. La faidata wa faedah. Geus faedah hirup. Masya Allah. Dijingjing dibawa ke Banten maka ayalah paseban Banten anu tihangna opat. Ditendenlah batu didinya etalah Syekh Maulana Hasanuddin nu selalu diuk didinya. Selama batu eta aya perang jeung saha bae bakal menang. Mulai Syekh Maulana Hasanuddin berangkat perang dikirim bala tentara ti Demak saeutik ngalawan Hindu nu aya di dieu anu dibantu ku Portugis jeung Inggris anu kekuatan militerna luar biasa. Syekh Maulana Hasanuddin sugan gimbir teu aya. Begitu perang 10 lipat kekuatan kafir. Syekh Maulana Hasanuddin dengan tenang lantaran boga wangsit. Nu hese ge hiji terah kadua wangsit. Lah ulah sok nya usah nanyakeun wangsit segala naon. Kumaha lah ku batur-batur mah geus nyaho isian can. Kumaha sih dibawa ongkoh. Masya Allah. Dah begitu ngayakeun perang anu balat tentara militer saeutik di Demak hampir eleh menghadap ke Gunung Karang. Cek Syekh Maulana Hasanuddin, ya Allah, eueuh nu di aku ku sim kuring, cai cai nu Gusti, angin angin nu Gusti, batu batu nu Gusti. Saat ieu abdi teh ndek negakeun kalimah Allah, dek negakeun li'ilai kalimatillah la ilaha illallah, hayang ngislamkeun Banten dengan tugas di Demak jeung ti pun bapak. Maka abdi nyuhunkeun pertolongan ti Gusti. Aya suara hayang make naon? Angin. Maka angin dikirim ti pasir angin. Serius, sehingga ada iya sejarah serius. Andai kata geus manggih sejarah eta alhamdulillah, andai kata encan catet lain lalagaan, lain lalagaan. Andai kata aya di sejarah alhamdulillah, andai kata eueuh seperti eta bisa dipertanggungjawabkan. Walaupun kula kakarak menang habar 2 poe ti urang dieu sarua bae. Kula sok kadatangan nu kitu tah. Kemari Kiai PI maot, begitu turun di mobil aya budak leutik. Budak leutik ngapak? Budak leutik dah kasep, lain cara kolot kieu. Kasep. Berangkat ke masjid aya digigirin. Kula jadi imam, Allahu Akbar, jelema ribuan. Terus nuturkeun makam ka makam, nguburkeun nyana di dieu tah. Di dieu ngobrol jeung kula. Ngobrol naon cenah cak Ki Nurjaya tah? Shh, rahasia tuh. Nyana ge hayang nyaho nanti ngobrol naon cenah kiai, sok hayang nyaho bae. Ngobrol cinta ye. Ngobrol-ngobrol-ngobrol-ngobrol geus beres. Kula talkin eueuh. Kula nanya Ki Nurjaya, saya teh budak leutik. Ci, sugan teh bawaan kiai cenah. Nanya deui ka adik kula, ci, sugan teh saha? Teu nu nyaho. Nanya deui ka hiji kiai, jak kula neuleuh cenah kiai. Neuleuh dia bangsa nu ka kos karaya. Wah, ieu mah kahijab nu kieu mah tuh. Henteu nu kieu mah. Bangsa nu kararieu mah moal. Mun orai neuleuh. Bangsa nu leuleung ngomongnya na ngobrol jeung kula. Eueuh. Ieu ge aya nu datang, Masya Allah. Ieu horeng pasir angin teh pernah dicokot, diundang ku Syekh Maulana Hasanuddin ketika perang ngelehkeun Hindu, anginna ti dieu. Ye pasir angin teh lain lalawaran mantak ayalah jampe paranting ngadatangkeun angin. Henteu kudu lobaan ka Jakarta demo, teu kudu. Teu kudu eta mah endek eueuh masalah, tinggal diondang bae angin pasir angin coba tuh Ahok kubruskeun habak beres. Ngiu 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 hayu sia hayu sia. Asal geus datang angin pasir angin, Masya Allah. Lain lalawar di aya liangna, ngan liangna teu kadeuleu. Nu kadeuleu liang anak we di dieu mah. Liang eta teu kadeuleu, liang angin eta mah. Tapi insya Allah urang-urang dieu paham. Paham, aya nu paham. Nah, dua kekuatan hiji cai, iyalah Cibanten ngaranna. Cibanten teh huluna di Gunung Karang. Turun ti Gunung Karang pecah dua, nu hiji ke arah barat sekitar 35 km ke laut. Jadilah dermaga internasional. Nu hiji ka Karang Atu. Nah, iyalah jadilah dermaga nasional. Dua kekuatan, maka di Banten ulah coba-coba Gunung Karang. Pusatna adalah Gunung Karang. Sejuta kali garaga orang Banten teu nyaba ka Gunung Karang, moal aya kekuatan. Gunung Karang teh titisan ti baheula. Dongeng almarhum abah kula waktu masantren di Sekong, hayang nyaba ka Gas Sumur 7. Berangkatlah tiluan, nu hiji ngaranna Wes Kurni orang Tangerang kabeh, nu hiji deui Samsudin, berangkat ti ditu. Nu dua sombong. Sebab puasa bae nu duaan mah. Sia Madang Yati neuk naik ke Gunung Karang teu puasa, mopo sia kajian ku kumaha ge. Yo aing ye. Hizib Nasor geus dikelek. Eh, meh. Hizib naon deui si dieu? Hizib Saepi mah komo. Ah, anginna ge geus ambalaya. Ya, tuturkeun aing ke asal naik ke Gunung Karang, sia tuturkeun deuleukeun aing, aing mah naik angin cek mah. Begitu datang, wallahu alam ka mana, maropo kabeh. Teu kuat nu dua mah. Alah cenah da aing mah teu kuat. Teu kuat cek cenah ieu. Aing mah moal bisa terus ka ditu geus teu kuat bae teu kuat. Kumaha sih nyaritakeun teu kuat? Hese nyaritakeun teu kuat teh. Hese okos aya lalaki hayang ka nu geulis teu kuat. Teu kuat, aya beungeut-beungeut perang hayang ka nu geulis aduh. Teu kuat teu nyambung. Tapi ulah leutik hate, lalaki mah pembeli, itu geulis, kajian teuing geulis beunghar. Ya ini ro'aetu pasang. Ye, mujizat Gusti Allah, Masya Allah. Idh qala Yusuf li abihi ya abati. Ngaji memang ngaji amil eta heula. Nah, lah urang dia mah geus leuwih nyaho. Geus leuwih nyaho bae pokona urang kulon mah bangsa perpeletan mah. Atuh perpeletan mah laku mah henteu ieu. Tah, tapi almarhum Abah kula Masya Allah ketika tawadu di hadapan Gusti ya Allah ya Rabbi abdi mah ngarasa puasa tilok dahar beki wiridan tilok tapi abdi hayang ka patilasan Syekh Maulana Mansur di luhur abdi teh hayang datang ka tiba-tiba kunaon aya nu mawa wallahu alam sabaraha menit datang ka luhur teh sorangan ai batur aing eueuh sakieu ieu aing sorangan cai loba sieun ku sebab lo sorangan bae di luhur. Ah, tadi jamaah tuh mandi dan lain sebagainya. Turunnya jalan mana ya ceknya? Sebab tadi beureum set datang ke luhur. Tapi tidinya dengan penuh ketawaduan deui, tiba-tiba dibawa deui. Datang deui ka babaturan keur ngagaloler bae kieu. Masya Allah. Rahasia Gunung Karang.